Asa beureuding. Kunaon? Buriding. Buriding kadinya. Naon atuh? Kadi buriding. Oh, di dieu wae buriding teh di Panas ah, panas. Leuh, ya hiji ka mana budak? Apana kan si KKN ini Oh, nya kan si KKN di itu KN ai sugan teh ngilu ka eta. Aduh mah nya we ngilu ka eta makan itu keur KKN Ka nya. Dewi sugan teh. Oh Dewi. Oh ngaranna teh Dewi. Adanya kudu kolak-kolak. Assalamualaikum. Kemana nya? Sepi ki di dieu mah kieu. Sepi we. Ah, asa kieu nya. Asa asa teu pararuguh ieu teh. Asup ka dieu teh da geus lila teh asa kumaha nya teu pararuguh ieu teh. Asa maruriding kitu ieu. Asa maruriding. Kunaon? Buriding. Buriding kadinya. Naon atuh? Kadi buriding. Oh, di dieu wae muriding teh di baheula ge ada punuk muriding. Ya naon atuh? Ai sesama sok di dieu. Gua arek ngagebros si Dewa. Tah eta si Dewa ada keluar eta Ah, ieu teh. Ayo atuh urang salat heula yuk. Salat. Salat. Dewi geletik. Bisa salat heula we ayeuna Ayo. mah. Komo ka belah dieu kieu. Sabarau naon kitu. Barau kieu. Eh, kan aya duaan. Heueuh, si teteh jeung eta jeung si Esa ka mana? Nya ka mana? Da aya duaan di dieu teh. Saha nu euweuh? Ieu. Atuh jadi teu pararuguh we ah. Nya da tadi teh duaan. Tapi teu aya nya. Geus ayo ah urang salat heula. Yuk, jangan heula yuk. Wios we oke bakal aya kabar. Oke ge lah. Bakal aya. Duh, corona aing mah jadi teu bisa di ini gawe ya. Ribu. Iraha ini teh corona. Punten. Punten. Mangga. Kelas dak. Mangga. Aya naon nya? Atuh mangga kalebet we. Kalebet. Kunaon? Sok kalebet ya. Kalebet. Sok calik mangga. Aduh, aya naon atuh aya naon? Ari eta ibu-ibu nu duaan sareng murangkali anu di dieu sanes. Muhun, aya naon kitu Ece? Nah, tadi teh lulumpatan. Aduh, Siga nu kasieunan. lah kumaha nya? Aduh, pantesan tadi teh aya di bumi, da teu aya tadi teh tos teu aya. Pusing ka mana? Abi oge ngemutan ieu teh tos ibak kalah tos nanaon geura tacan uih-uih. Mun abi mah kadi teh sekedar ngawartosan atuh nya da abi seueur bujengeun di kantun heula. Hatur nuhun Nuhun pisan sami-sami. Punten nya. Sami-sami. Teu cai-cai acan. Wios. Hatur nuhun pisan. Mangga, mangga. Mangga, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kumaha atuh nya teh? Aduh, aduh pusing aku kumaha atuh. Pusing. Meuni kok ciga ehak-ehak Itu kunaon tadi teh lompatan abi teh hariwang. Kunaon hariwang? Heeh, biasa lompat-lompatan ciga kuda. Ih, kunaon? Aya naon lulumpatan teh? Eta tadi teh tatangga sabelah jeung kumaha teh cenah Ya, aya. nah beda teh sabelah. Ya biasanya mah ngahiji kitu. Da keur sabelah Oh. Tetangga ieu nu sabelah. Oh. Terus kumaha? Jadi tetangga sabelah teh ngabejakeun bahwa si teteh jeung si Nesna oge teu aya Nesna. Nah, ka mana? Geus puguh teu apa lompatan naon eta teh lompatan kunaon. Moal milu ka si Dewi. Kan Dewi mah KKN. Oh. Nanya ngilu ka si Dewi jeung bapak budak teu dua. Eh, poho maksudnya si Tina anu KKN mah Salah wae. Heeh, maksudnya da kan si Tina mah KKN. Heeh. Eta si embuna jeung Nesa teh lulumpatan cek tetangga teh abi ge bingung hariwang kunaon. Lah lompat ka mana? Da teu ngabejaan, teu nge-WA. Kumaha atuh? Tapi lompatna ka mana? Karena ditu cenah matak apaleun bumina oge meureun. Oh. Pada si Dadan euy aya gawe euy euy milu gawe euy urang. Dadan mana mah? Daniel. Si Daniel. Aya sih mah. Ibarat kieu mah da atuh usahaanan euy. Ributnya. Heeh. Aduh. Cobaan ke si Dadan. Ayo urang kono heula teh. Dan. Kenaon ya? Biasa beres suluh. Cik sugan atuh aya pagawean teh tadi. Nah, nyeta di dieu ge balik da corona atuh. Teu ka Jakarta deui. Teu corona ripuh. Kumaha tuh? Lah teh kumaha. Bae we. Tanda pegawaian ieu we rek milu urang. Oh, wah nyeta lamun aya mah dibawa meureun ka kampung. Heuh, kumaha deui meureun. Eh, aya naon? Tapi teh geus di bumi cahana ngawartosan ka istri nu dua ini kok sing sariak sarieun di bumi di karangan. Kamarana kan dua. Buka atuh dah. Sarieun. Kumaha tuh? Bare cai, bare cai. Cai heula tuh, cai heula. Mana atuh caina? Kawahangan nih. Kawahangan mana da itu mah jauh, bari jeung itu mah lain keur nginum, keur mani. Poho euy hampir segan trek manis ya teh teh. Don hareureuy batur teh mah sieun ah geus ah bade uih heula nya. Nuhun nya. Mangga sadayana. Kade we teh nya. Nya. Eh itu gerak. Teteh ka mana? Kan ka ditu uih mah. Eh, nya nya hilap. Aduh, ku paket ku geumpeur sieun. Aduh, nya nya hilap. Amang di mah cahana aya naon ieu? Urang mah teu apa. Puguh angker mang dinya teh pan pada arapaleun kabeh ge. Tiap malam Jumaah mun ngelewat kadinya ya sing sariak wae nah nya. Wah, heeh, puguh euman pisan pan. Siga nu geus ditempatan nya. Geus nama aya nu di dinya teh monok gitu. Kan aya nu kaya dinya teh deui. Coba awe unggul gareulis deui sia euy. Wah. Heeh. Kumaha tah mah. Oge teh nuhun kaekeun ka mana. Aku mah siap wae ya kayak itu wae. Oh, wah urang sok budak moral. Ih, justru kudu aya pengarahan ti nu kolot teh. Pan kolot heula da naon ge. Atuh mana mau kabadian kolot mah. Wae sih kitu dana loba tuh. Ayo kai mah heula tai tai nu beuli mah ayo. Tai mah. Tai tai we. Ah paling oge meureunna balik deh ah ka imah bae. Nya lah geus apaleun nya. Nya sararieun atuh ah. Itu mending heboh kieu. Kena jengkol. Ini coba bau bagus. Eh, kenapa naon? Oh, enggak kan. Teh anak cacang. Oh, anak Gusti. Kumaha atuh? Kumaha atuh nya? Kan harariwang barudak kamarana. Teh kok euy kamari tiluan kata cece teh itu jadi duaan. Nya atuh geus pugukan KKN cek abi oge pan jadi masing-masing ke ge. Neng Ranti heula atuh abi. Nya masing-masing gitu. Masing-masing ieu areueuh. Masing-masing areueuh. KKN apa nah? Abi pas ningali ieu iri dingu, muriding. Oh, nya itu tahun ka tukang mah atuh kasohor baheula mah ieu pada ngarebutkeun. Eta mah kayak masker teu kotok teh ya. Oh. Pecak nya kudu nurutan. Ayo ayo atuh urang nambah geulis kitu nya. Masker. Kada pada ngajauhan. Hah? Pada ngajauhan kena teh. Udah bau. Da teu kotok. Ai bieu masker cenah nyalah geulis kitu. Geulis hungkul, tapi bau mah ngarewe. Kumaha atuh? Ada ya parfumnya? Bae ada parfum. Cas heula atuh. Eh, ya masuk olo-olonya ari cas teh kitu moal deui ya. Bae jeung ngecen teh. Ah, jeung kecamatan tes. Sama aku abi nobaan. Mau. Ih, ya kayak asup ka dieu teh. Gusti awak gede. Tuntunan abi tuntun. Ini atuh ieu mah gede eta Gusti. Lah bisa naon. Langsung di sana. Tapi da nu murang di dieu mah. Ini di dieu mah. Tuh, tak icuk ieu sih. Di dieu mah kieu. Eueuh nanaon we. Eueuh, eueuh nanaon. Kumaha ya? Ieu teh asa teu tunduh-tunduh. Nya asa kumaha? Ya, Asa barareungyang. nya gitu. Tah kitu rencangan abi teh nya da aduh nyesa duaan itu arari kalabur kunaon kalabur. Nyesa duaan teh itu dia teh. Sadi teh tuh kalulumpatan cenah kira teh. Mama Esa sareng Esa teh. Teu dinya kate ieu atuh. Nya, engke mah. Hoyong Kesieunan. Saha? Leudeungan. Atuh da tugasnya. Tugas kudu diselesaikan heula, diselesaikan. Ieu naon namina teh? Kumaha tuh ah? Sok we lah. Kumaha engke we lah bisa diatur lah nya urang mah. Jadi teu pararuguh ieu teh. Ini mah rencangan nggak ya Ceu Edoh nya, bumi Ceu Edoh. Tah Nyi Edoh. Nya. Belah mana bumina teh? Ingat-ingat poho kitu nya. Carita teh kumaha kitu manehna teh. Da keur kieu mah teh da bager. Aya ayeuna jadi kitu kumaha teu puguh nya. Nya maotna. Cahana-cahana teh ya. Ieu mah abi mah yang nilai imah Ceu Edoh. Ceu Edoh. Edoh. Heeh. Di mana bumina teh? Naon teh? Bumina. Heeh. Apa ieu? Ieu mah Ceuhana, pan almarhum abi teh ini teh rek nonton KKN teh ka bumi Ceu Edoh. Oh nya. Ceu Edoh teh di belah ditu. Di kulon. Nya, di Ai kulon teh mana? Itu atuh belah ditu kulon teh. Tah apa kulon? Belah ditu anu aya itu si Dewi. Si Dewi budak kamari. eta budak geus diampihan can. Atuh ini itu setengah peuting kan datang-datang Aduh ke teh geus jam kamarana. sabaraha ieu teh. Gegelempangna hararese. Lah atuh lain ampihan heula budak teh. Apa kabur ku nyai diajakan ka dieu. Nya atuh baturan. Heeh. Bae beneran ka ditu nah ngilu KKN. Banyak si Dewi ngilu KKN. Aduh itu Kaciptanya batur maralumpatan imah hese. Ngagedeung gitu ngageboy. Mau indungna tadi ke ukas basa sieun. Ka eta. Nya. Ngadedod we nya. Da indungna kitu ngadedod, budak-budakna ngadaredod. Teuing eta itu Dewi ieu bakal ngadewa. Ieu Ieu dewa. Duka Dewi ada ka Dewi Dewi. Meni hantem we Dewi. Heeh. Kieu ieu lamun teu mah mun karasa nya. Nya. Para yang paraji. Yang ada tuh. Ari karasa teh sok kaditu. Kaditu. Ka mana? Kaditu. Ya ka mana? Kaditu kawangan. Heuy, paling pantes teh. Ya. Ah, sarare nya atau kitu mun geus bareureum kitu panon teh. Siga nu naon ai Sare. Boga geus kawahan. Ulah ngopo nya. Nya, oma. Dia masak mompo tiba heula oge. Ya nyeusehan sih. Mararampo.